Bismillah abdi ngawitan macakeun ieuna doman mugi janten kasaean ulah janten kaawonan. Maksadna ieuna doman ngemutan kanu lalieun apunten kanu can terang abdi seja ngawartosan. Eling-eling para istri masingnya kana diri tutup orat masing buni eta teh parentah Gusti. Katerangan tina Quran nutup orat kawajiban pikeun istri anu Islam pamaget ge teu kasingsal. Oratna ka para istri sadaya badan tutupan dampal pandangan jeung rarai eta mawios katinggal. Upami kanggo rangsukan kaana sing serba lebar teu kenging ngapaskeun badan eta parentah Pangeran.